Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah, syukurlah para jemaah. Orang biasa ngadiran di pangosan atau nepi riungan istiqomah. Mudah-mudahan orang salami ya melaksanakan ibadah ke Allah, pada orang yang ditampik Allah, sehingga jadikan rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dina kesempatan ia itu selebet karena sasi Sa'ban, di mana orang sadanya parantos pada uninga yang dina sasi Sa'ban teh ayat disebut nisfu Sa'ban, dahnya nisfu Sa'ban, terutama dina malam nak malam nisfu Sa'ban. Simpul istilah ngawartosan wae mangemutannya. Di malam nisfu Sya'ban, malaikat Jibril datang ke Kanjeng Rasul. Terus ngahudangkeun ka Kanjeng Rasul, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gugah anjeun, sujud anjeun saur malaikat Jibril alaihi salam. Terus Kanjeng Rasul gugah, terus keluar, tanya nutrangeun. Sahawai oge ka mana? Kanjeng Rasul angkatna margi nuju sarare sadayana gitu ya, terutamanya keluargana Siti Aisyah terangin yang Kanjeng Rasul gugah tengahnya terus keluar. Kamana Kanjeng Rasul inditna nyata ka pak kuburan bakti ka bakti didinya Kanjeng Rasul di piwarang sujud ku Allah, sujud Kanjeng Rasul ka Gusti Allah, kade lain sujud ka kuburan, cuman tempat tadi bakti sujud mah ka Gusti Allah. Saur Gusti Allah menta anjeun ka kami dina ieu bulan. Bulan anjeun eta bulan Sa'ban teh. Sok anjeun hayang naon. Tuh, Kanjeng Rasul ditawisar ku Allah piwarang nyuhunkeun ka Gusti Allah dina ieu bulan anjeunna, itu bulan Kanjeng Rasul hayang naon cenah kitu. Kanjeng Rasul nyuhunkeun ka Gusti Allah ka hiji supaya dibarokahkan umurna umat kami, umat Kanjeng Nabi, ngadoakeun Allah Kanjeng Nabi mah sama keur keluargana keur umat taheula, supaya dibarokahkan umurna umat Kanjeng Nabi. Nu kadua Kanjeng Rasul nyaankeun ka Gusti Allah supaya dibarokahkan rizkina umat kami, itu kasih Kanjeng Rasul. Nukatilu Kanjeng Rasul nyanyikan ka Gusti Allah dibarokahkan hirupna sing dibimbing ku Gusti Allah. Yang kedah itu, namun hirup orang tu dibimbing ku Gusti Allah, bisa dibimbing ku si iblis, ku setan, salah kaprah cilaka. Ta'eta pamenta Kanjeng Nabi ka Gusti Allah dina bulan Sa'ban dina sujudna ka hiji, supaya dibarokahkan umurna umat Kanjeng Nabi. Nuka dua dibarokahkan rizkina umat Kanjeng Nabi, sareng dibimbing hirupna umat Kanjeng Nabi ku Gusti Allah. Tak urang geus sok ngawas geuningan ku ulama ditiru, sok ngasiasi dia malam eta teh, malam nisfu Sa'ban teh nya, tos magrib teh sangareung. Tos eta dicontong ku ulama, tapi aya oge teu nganggo mah terserah eta mah. Ieu mah kanggo nu nganggo keur urang lah, urang mah sok kanggo bari. Tah ngareung di musala atawa napi di masjid. Nos yasin ti luang sulan kan orang di papatan ku ulama mah nya kudu ti payun yasin ka hiji cenah menta dipanjangkeun umur takur sareng Kanjeng Nabi tadi. Nu kadua nyeunkeun di barahkeun rezeki, nah kan aya sarua. Nu katilu ulama-ulama nerangkeun supaya ditepeun iman jeung Islam, tapi Kanjeng Nabi mah nyeunkeun supaya dibimbing ku Gusti Allah sami eta ge nya, henteu kaluar tina iman Islam berarti. Salajengna para jamaah, Siti Aisyah
kalengitan Kanjeng Rasul. Oh, kemana begitu gugah teh Kanjeng Rasul ditinggali ka cai teh aya kamar teh aya. Tapi jangan ka ditu ka ditu aya. Kitunya ka mana cenah? Anjeuna Sita Aisyah milarian. Milarian ka ditu ka dieu nya. Terus naroskeun sugannya di bumi terus teh aya lah Kanjeng Rasul teh. Duka angkat ka mana naroskeun ka istrina anu sanes kitunya. Begitu ditaraskan tu ayah di istri saja. Terus Siti Aisyah milarian di taraskan ke putra anaknya Siti Fatimah. Ya, taraskan ke Siti ayah kadinya oge. Maka diwartaskan ke mana gitu Kanjeng Rasul teta ayah luka ke mana kata tiungi gitu. Mungkin curiga bila ini nyulik betul. Maka Siti Aisyah sama Siti Fatimah oge Kanjeng Sayyidina Ali ngiring milarian. Milarian kan itu kadieu. Pas dugi ke makam kemakaman baki ya, ya. Aya cahaya tah ieu rupina mah cahaya ya gitu urang sampeukeun anu cahaya mancar pas barang dugi ka dinya ka pemakaman baki kasampak ka Kanjeng Rasul teh nuju sujudnya sujud tapi orang sujud tadi ge nya salajengna dina sujudna Kanjeng Rasul ditinggalikeun ku Gusti Allah panto langit mararuka sakabehna anu tujuh lapis langit eta panto langit maruka ku Allah dibukakeun. Rahmat Gusti Allah turun tuh ka bumi ka dunya. Dina sujudna Kanjeng Rasul ditinggalikeun di langit kahiji. Di langit kahiji Kanjeng Rasul ningali jalma keur raruku ruku. Saha eta saur Kanjeng Rasul kitunya dina panahna. Aya nu ngajawab eta teh gambaran umat anjeun anu raruku di malam nisfu Sya'ban. Selamat umat anjeun tina neraka. Itu oh berarti jalma anu ruku artinya ibadah di malam nisfu Sya'ban maka jawabannya selamat tina neraka. Tak ada takang urangnya oleh lagu. Terus Kanjeng Rasul ningali deui dina langit kadua. Ningali jalma keur sarujud, sujud terus deui. Saha eta? Aya nu ngajawab eta teh umat anjeun anu keur sarujud salamet dina neraka kitu jawaban. Tas Kanjeng Rasul ningali deui kana langit anu katilu di dinya di langit katilu sur jami anu keur ngadoa ka Gusti Allah. Wah, tah urang mah kana nyeurkeun ngadoa ka tah ngadoa di mana tah ngadoa bakal ditaroskeun saha eta aya deui nu ngajawab eta teh umat anjeun anu keur ngadoa dina malam nisfu Sya'ban maka selamat manehna tina neraka kitu cek eta jawaban. Terus ningali deui dina langit anu kaopat. Dina langit anu kaopat katingali sur jamu keur jarikir. La ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah. Naon bae? Keur jarikir. Eta rosti ku Kanjeng Rasul saha eta? Cek nu ngajawab eta umat anjeun anu keur jarikir dina malam nisfu Sya'ban maka selamat manehna tina neraka. Di langit anu kalima Kanjeng Nabi ditinggalikeun ku Allah jalma jalma keur carurik bae carurik kitu. Duka cerikna kana mungkin cerikna meureunan hayang dihampura dosa meureun. Maka ditaroskeun ka naros kitu saeta eta umat anjeun anu carurik dina malam nisfu Sya'ban maka selamat manehna tina neraka. Tah gitunya. Ada orang yang bisa mencuri. Curi tina malam eta kali curikna ulah karena curi teu buka duit. Gitunya curi gitu. Curi ka Allah ingat karena dosa. Di langit kegenep Kanjeng Rasul ditinggalikeun ku Allah jalma pada nyarian amal gitunya. Nyarian amal naon mah kahadian. Eta. Maka saur Kanjeng Nabi saha eta? Aya nu ngajawab eta umat anjeun keneh anu yeun aman dina malam nisfu Sya'ban maka selamat manehna dina neraka. Tidak mana seueur sedekah, nulung jalma kitu kan atawa mamatahan atawa naon termasuk amal saya. Dina langit anu katujuh terakhir nya Rasul Kanjeng Nabi masih ditinggalikeun ku Allah. Aya naon dina langit katujuh? Maka seueur jalma anu keur maca Quran. Quran. Wah, itu. Saha eta ditaroskeun deui aya nu ngajawab, ngajawab naon cenah? Eta gambar umat anjeun anu maca Quran
dina malam nisfu Sya'ban. Tah malam eta tah. Nah, maka salamet eta manehna dina neraka. Tah jalma dina malam eta anu sakumaha tadi ibadahna bakal salamet dina neraka Allah Subhanahu wa taala. Namun tetap urang ulahnya kemampuan urang tadi urang bisa naon? Cikir, acikir. Selawat, selawat, sok malam itu selawat. Sholat tahajud, sholat tahajud, sholat tasbih, letaun hajat, sertaun. Syukur nikmat yang saya jabana dan naon. Sekemampuan orang, ulah ceri cing, ulah sare. Apalagi main gaplah, nak ujub bilang minggu hari bulu, lulu lulu, kalau nyatuin. Ya, payah hati nang. Tahjal mak menta naon baik, anu hade pasti dijabah ku Allah. Dina malam itu, kalian ingat. Dina malam nisbu Sya'ban janji Allah, menta naon baik, anu hade pasti dijabah ku Gusti Allah. Didinya umat kami sana jan sekumah loba dosana suruh kanjeng Nabi dihampura ku Gusti Allah asal ulah musyrik jeung papaseaan. Ah, ulah musyrik jeung papaseaan sakitungkul moal moal meunang pangampura jeung sakana dina sujudna kami ka Gusti Allah kageungkeun ku sitan ku istri kami Siti Aisyah. Dan tadi tanya begitu dongkap Siti Aisyah sareng Sayyidina Ali sareng putrana Siti Fatimah ningali kanjeng Nabi sujud dami cengkat-cengkat. Tangtos Nabi ambeun istrina Siti Aisyah kaget. Naon dina kagetna? Sabab ieu kanjeng Rasul sujudna di antosan lami pisan teu gugah-gugah. Bilih meureun Siti Fatimah teh gagaduhan kacurigaan bua-bua ieu kanjeng Rasul teh pupus. Maka dicepeng tah naonna keureungna? Keneungna ku Siti Aisyah. Nah, begitu dicepeng keneungna Kanjeng Rasul cengkat kaganggu lah seolah-olah ka keur nikmat-nikmat peureunnya ningali keteung. Nah, ya, keneung dicengkat maka Rasulullah nyaring. Tah sakitu dina peristiwa malam eta malaikat Jibril dongkap ka Kanjeng Rasul pi warang sujud maka ditinggalikeun ku Allah dina langit kahiji nepi ka 7. Gambaran umat-umatna anu tadi mudah-mudahan urang selaku umatna jamaah jeung kuring mangawartosan urang ngemutan mudah-mudahan sing tiasa ngamalkeunana dina malam nisfu Sya'ban mah ulah dianggo maksiat bahaya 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 cilaka 12 lah kitunya geus moal aya ampunan deui astagfirullah kadenya ulah lah atuh mung boga ibadahnya geus teh ngalakukeun maksiat lah mending sare gitu lah daripada orang melakukan maksiat. Sabar rahmat jeung Gusti Allah turun ka dunya teh hayang caket ka umatna hayang terang ka ikhlasan ibadahna hayang terang ibadah jeung teuna gitu kan sedangkan orang kalah maksiat naudzubillah min dzalik geulipna cakep sagitu bae kirang langkungna nyukur dapunten billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.